Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelompok Sengkuring pada bidangkan sajak cinta perang jengno. Dulu je, dan yang oke. Basab ngemprai caang bulan taya mega ngahalangan angin rinting ngahariri anjeun imut bari ngongkangkeun bedil panon seket netep kahareup taki-taki ngintip musuh handapeun tangkal tanjung jeung anjeun paduduaan urang ngahaneutkeun janji pasini netepkeun bulan gada ka musuh nu datang aing lalanan nu teneng perang aing lalaki di tanah jurit aing no. Nandonkeun raga jeung pati nyerbu musuh bari tiarap na jujukutan ieu tak asa lecet jeung goreng ieu awak kasaremuk sabukung ti isuk ka payu-payu nu kumaha deui abdi nyani panggoda setan-setan nu dilaknat kalayan asma najan diterangkan kumatir jenuda jegur medan perang beli campung jerit buka sambat hati ngoceh maratah mega no. Jendrana, KB, sajakun Iwan dong, lu jadi pangubah jiwa dibawa kita tanggung najan loman kes bau gerak ambung junjunan semat kenun najada anjen tawistine tikpantan kade kahade ulang mundur letik puri komo sumerah serah bongkokan ya, dengeklah serai No, no, ku baranya
Barangga. Basah lumrai jam bulan, saya pegang tak halangan. Angin rintik tak hari ini, anjir timur. Gara-gara musuh datang, aing ngalanan mun tenang perang, aing ngalap pilih tegak nyarut, aing! Aing! Kalah! Mana junjunan, mana tangki anjir, mengungsi ditakun, yang kuning anti berang penyik. Ulang-ulang tong hariwang, lantaran aing ngesjangi kalau mandari. Gas bolekseng, iawa kantang bersab buku, tisung terbalik bayu, buh cuma hantuin. Pun panjang di pelayaan, berpuri hati puri, lara asa di sengsara, tiada dewang yang berjawab. Bener, anda kawan lelaki, lu tanda ngumbar kambil, ngepong musuh. Mabai jalan ke sarapatan, muliling di pelukuran, ngarayap pelanggan lengkap. Tapi terdepan sehatnya kuning, wakil tambah lahan, asmara muangkat tahan, durian muarek pegat, kuning dan merdeka atau mati, agar anjur itu tempuran, nanti berlaga di medan laga. Gagang nor salilana, kenyumupan keluarga, hirus nasutup tanggungan, nyawa bentang nangkatan, mugi gusti. No! Galiga, I'm sorry.
pilihan tanggungan engkau. Panjang